Ganti aing mah. Naon wani? Oh. Kasar si pewat sia maneh mah. Kasar kitu wanianan. Bah, urang ieu ya, urang nyangu urang cai urang cecek. Alah, ieu mah cai nage eueuh atuh nya di. Kamana salaki teh nya atau ngala-ngala cai teh si pangudulan. Ieu mah da unggal poe teh geus puguh beas eueuh. Ieu ngala-ngala cai atuh nya kamana ewok? Ontohot sia kamana? Ah, dah. Dirang ding dururang. Ewok. Aduh, ieu buka salaki geus pangadulan wae kitu. Naon deui nyai, teu kaur cicing we. Ieu atuh peupeurikeun beas eueuh. Cik atuh ngala-ngala cai sia teh. Nu kitu-kitu wae mah kudu salaki. Iya. Keur persiapan ngala. Ah, sia nu kitu mah teu ngahasilkeun. Geus ayeuna mah ngala cai heula tuh urang nyangu sia teh kedaharan naon rek karobok naon maneh. Kan kitu boga salaki teh aing mah. Teu kari Jadi coba. Hayang ganti aing mah. Naon wani? Ah, Oh, dasar si pewat sia maneh mah. Salaki teh wanianan.